Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Ieu dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-40. Carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-40. Kocapkeun poe Kemis isuk-isuk jam 6 oge para wargi Ibu Nacakra geus pamitan ka Gan Uhdi yen manehna rek miang ka Subang. Aya keperluan pohara penting cenah mah dina raraga narekahan Den Cakra. Atugan Uhdi nungka kara di bejaan harita tengah kebeg oge ku ayana nu jadi pamajikan bebeja nyawak nyaba dina waktu harita dina kayaan sakitu jauhna bari cana seja narekahan Cakra kamari memang tacan loba tatanya naon-naon gan Uhdi teboh kan Cakra boh kanu jadi pamajikan lantaran datang nati jati wangi teh geus tengah tuting ayeuna mangsa isuk kene pantes upama ngagebeg oge pedah sari teh rek nyaba lumata kunci mobil henteu digagancangan dibikeun ngapunten ieu sanes Ibu Sari indungna Cakra rek nyaba maksadna lumata kunci mobil teu gagancangan dibikeun masih kene dikeukeuweuh bari pok nyarita. Ke, kumaha mimiti na aduh ibu na, rek nyaba jauh ite ya. Nya, apaan tacana merena nonya? Tacan kalaporan merena ya apa nama, kana kajadian anu sabenerna teh. Nya, numatak nanyakin oge lantaran, putingnya teka burut tatanya naon-naon. Riseg ayena ujung-ujung mereka ini jauh weh. Ya, apana ibu terek miang ka Subang lantaran rek dipungan ka jalma nu bisa. Nyapananyaan tea jalma linuhung bukun lepus tea nyetakeun meruhkeun hatena Eulis. Pangna kitu lantaran lamaran si Deden teh keukeuh ditolak sapajodogan. Eulis keukeuh embungeun ka si Deden sedengkeun anak urang pan keukeuh micintana ka Eulis. Geus teu bisa disisilihan deui cenah ceuk paribasana peuting kapi eling beurang kapi cangcam teh lain bobodoan. Harita indungna Cakra panjang lebar nerangkeun alesanana
pangna maneh narek nyaba ka kota Subang. Gan uhdi rutret antara kanu jadi pamajikan jeung Kaden Cakra. Deden, nah bener naon nu dibejakeun ku ibuna bieu? Leres apa? Lalaunan dina nembalanana Cakra, bari tungkul ngeluh kawas nembul meunang mabuk, bangun anu nyanya ngarasa bingung. Buk! Nyari kitu mah dulis teh. Aduh. Buk! Gan uhdi gogodeg teh kebat nyaritana. Satelah teh percaya upami eulis barek nolak keneh bae. Nah, kudu. Lain eta ku Deden teu dibejakeun yen upama manehna narima kana kacinta Deden. Baris disenangkeun. Baris dibere mobil. Imah, duit nu loba, emas perhiasan bumi rincing nu numpuk jeung sajaba na ti eta. Bari naon we dinugikeun mah apa? Dan geugeuh we nolaknya. Mawi nolak wae apa? Beuh. Aya kitu nanya meni teuas teuing jarik neang anu kumaha deui cenah ari si eulis mah keukeuh peuteukeuh munggah hideup ka Deden. Waduh ku ngarasa teu ngarti apa mah Deden mawi deukeun ngaroseran budak pa Den Cakra ngageuri nyaritana dumareuda semu anu penggara anu taya babandinganna. Aya nu nyereset kana tungtung hate Gan Uhdi. Bakateng kumilu sedih nyaksian kaayaan nu jadi anak. Dihitung gara ku ayana Den Cakra ditolak ka cintana. Ditampi ka asihna ku Eulis. Tungtungna milu keuhe. Tungtungna milu ambek. Lantaran pamikirna asa kurang kumaha kasepna apan rupa Den Cakra. Kurang kumaha beunghareuna kaayaan manehanan. Kakayaan bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah. Sedang manehna Gan Uhdi boga anak ngan hiji-hijina ceuk paribasa nanggeuy endog beubeureumna. Geus pasti moal kasaha meureun ragragna eta warisan liwati ka Jen Cakra. Tapi naha eulis bet nolak sapajodogan. Atuh nolak para mitra anu hartos nama mung. Dipiharap ku Den Cakra. Padahal ningali kakak yang Den Cakra atau para mitra sakit lubak ibu. Hayang nyaho kana kaayaan jadi anak. Naha ukur ngahereyan? Ukur ngahereyan atawa nyanya dinamikanya naka Eulis. Mata pok Gan Uhdi tumanya. Naha bener-bener anak nateh reksa benerna ulain sahereyan. Eta ari dede nanyanya bobo ka Eulis teh. Mah apa utami ukur saheureuyeunnya tanapi bari ukur saulineun mah abdi teh moal jual deui atuh nepungan ka manehna teh apa haget nakar memalanana Den Cakra saolah-olah meyakinkeun kana jadi bapa yeuh manehna jeung atuh para mitra kacida pisan bogohna ka Eulis lain ngan sakadar heureuyan. Jadi pakeukeuh anak kieu mah kaayana teh atuh. Hidep keukeuh bogoh ari Eulis keukeuh nolak. Beuh matak bingung atuh. Pakeukeuh kieu mah moal bisa nyambung atuh. Moal bisa papanggih lain but batu turun keusik naik atuh dua-duana pada naik. Ya moal kapanggih. Aduh. Rek kamu akan jadi pamajikan pok deui Gan Uhdi kenal carita. Mamin daria batantani. Jadi ibu nareka Subang keur narekahan ka hayang si Deden. Sangkan bisa hasil maksud tinekanan nu disenja. Kitu meureunnya. Oh, sangkan bisa hasil ngahijikeun antara si Deden jeung Eulis. Memang bener kitu pisan apana ku syariat mah bisa naon teh? Ku syariat teh bisa ku jalana biasa tatala buntu. Bibit aku naon-kunaon es tuning teu metu. Nya urang ngagunakeun jalan lemes we teu beunang ku jalan kasar jalan lemes atuh. Susuganan aya hasilna.
susuganan bisa tinekanan pamaksuda si dedendek itu. Ladahup kanyi elis. Tah iya mah kumaha we kapinteran dukun lepus tea. Walon para mitra inungna cakra bangun anu yakinaker. Yen tarekah manehana teh baris ngahasilkeun kalayan jugemantu. Jadi kitunya. Sumuhun. Yan uhdi sakedapan ngahulem. Tadi nama manehna kurang panuju kana maksud jadi pamajikan kitu. Desa tuju upama tibang miharap eulis. Tapi kakudu dudukun sagala rupa. Ngan meureunan taya di jalan sejen, tapi samemeh manehnanya tujuan. Kana maksud jadi pamajikanan, dan uhdi hayangnya hoheula. Harita teh kana hate nu jadi anak susuganan bisa dibang balerkeun ka Nyi Mojang sejen. Ke heula ibuna. Apa yang nanya heula ka si deden? Nya tu mangga, eta mah kumaha apa we? Wah, moal lila. Nya mangga, mangga. Sagemblengna paneuteup gan uhdi ayeuna ditojokeun. Ditujukeuna ka den cakra nu katingalina ngan hulang-huleng bae. Kalayan pokna kedalisan. Deden? Bokulan? Nah, bari den cakra memalas neuteup ka bapana bari ngarasa heran. Aya naon, Pak? Iyo mah susuganan bisa. Mun henteu mah nyameureun lain perkara. Susuganan bisa. Nah, kira-kira nataya harapan keur deden pindah ka Cinda ka Mojang sejen. Sedang Mojang teh lain eulis wungkul di lemur urang depan sakitu lobana. Eta teh Mojang teh. Dan kitu nu madak ge cing apa? Hayang ngabandungan caritaan deden sorangan. Kira-kira lamun diganti ku Mojang sejen kumaha ye? Ulah ka eulis. Teu tiasa balah. Teu aya teu tiasa apa? Cuk paningal apa asa naon teh asa bayatak diurang istri gelis Mojang lejang anaki reka rana reka parawan malah teu kurang-kurang buka gelisanana jeung kaendahanana ngaleuwihan eulis nya kitu deui di lembur sejen saperti di Cigendur di Sukawangi atu saterusna ya eta di Sumanan dieu di Sumantri Sumanantri ceuk rapang rasa apa mah lumpuk nu geulis teh ka parawan komo deui karana asa kurang kumaha lobana susuganane bisa dibangbalerkeun anaki ulah keukeuh wae miharep ka eulis nu sanyata-nyata mungkin ka hidep. Susuganan bisa mending urang neangan anu lian. Neangan gantina da kitu. Rek neangan nu gres ge aya atuh bari nyage. Eh, marukan jaman ayeuna mah yeuh. Pabalatak atuh Mojang-Mojang teh bising teh nyaho mah. Ya kenaon we barawitra ke pabalatak sagala. Ngasoh heula para wargi, ngasoh heula ngasoh.
wargi anu mulia, gan umbi neutep bari miharep sesuganan caritaan manehna meunang tanggapan positif. Deden Cakra, apa sedengkeun atau para mitra inungna Deden Cakra upar jebi berbandungan caritaan gan umbi saperti itu. Hari Deden Cakra para wargi harita kalakan di judul. Ah, mau biasa apalah. Bebel seribu mojang lenyangnya minangka gede-gedena. Pokoknya mah najan loban ubelisnya minangka cadangan anak. Buat bisa kepilih kuam dimai wati ulis seorang tuh pak. Tuhnya numata kok kayak gitu baik. Tetap abdi mama tiasa di sisi lihan iwati kulis seorang pak. Deden Cakra si janunya nyogeseka panteng gayakinanana yen anu pantas dipicinta kumanehna taya deui mojang lian komo rana mah sigana moal aya pisan iwati eulis saurang nu kumanehna baris dipicinta tur nya bogohna anu mawi apana tos teu kedah seueur cat aya tungtungna. Ayo nama Ibu Widian bae lantaran ibu rek niang ka Subang keurna rekahan pamaksudanana si Deden sangkan bisa hasil ka eulis. Widian we ku apa ulah henteu ya ulah teu di Widian langsung meredih kana jadi salaki nu diharepkeun ayeuna kenegan ubi diidinan para mitra sadaya init ka kota Subang niang ngalaksanakeun sing sakur pamaksudanana. Gan uhdi para mitra sadaya harita teh ngarenghap atuh jero naker barang ngabandungan kasauran nu janten geureuha saperti kitu siga anu mamaksa keur manehna ngidinan. Lain soal ngidinan atawa henteu nah ibuna. Dan naon hesena atuh soal eta. Kari ngecapkeun ngidinan atawa henteuna. Nyanaha atuh meni hararese. Yeuh urang teh. Sameme nyeun tina ka naon-naon oge kudu dipikir dibulak-balik, dibeueung diutakeun. Dipikiran lah untung rugi nak. Kudu dipikiran lah hade goreng nak. Ulah gerges gedebung, ulah getas harupateun. Bisi temahna jadi goreng, komo mun anu matak cilaka. Hal eta apa nanti dipihara purang oge. Nah, daya ge menang emutan antep naker tu apa nak. Malah geus direncanakeun tibeh dituna mula yen upama maksud si Deden gagal ibu rek ngadatangkeun rencana nu ieu kitu na tu meni hararese pisan da ceuk pikiran atawa ceuk implengan ibu mah lain keur nyingak nyilakakeun sasama nya komo ieu nyilakakeun anak mah lain malah sabalikna iteh keur kamaslahatan nu jadi anak. Para mitra anu mulia, harita para mitra gan uhdi nyarita deui. Geuning, meni sumanget kitu ibu narek niang teh aduh. Siga-siga geus pohara yakina yen ku tarekah kitu maksud anak urang baris tilekanan. Baris laksana ibuna. Rada tegas oge nyarita nagan Abdul bangun nu keuheuleun kanu janten garwa ku ayana kitu pok atuh para mitra jeung lentong nagan Uhdi ibuna Cakra diregeus deui dina ngawalona ih memang jeung nyana yakin pisan pohara yakina atuh baris laksana nah meni hararese balina ge. Ulah ragu-ragu atuh urah labarina ge. Kumaha dunya? Gan Uhdi siga nu masih keneh bingung. Bingung teu mangih tungtung na teh semplek mincak semplak ceuk paribasana.
Ibu nak nyarita deui. Kari ngawirian we, atuh ieu mah. Oga tuh ulah atuh na make jeung susah-susah. Yo. Ngan lamun dina henteu na nya kedah we, ibu mah bari semaksa barina oge. Jadi pamajikan bari jeungnya jeba-jebi nyarita. Socana ngadila ka Den Cakra. Atuh Den Cakra nyarita deui harita teh para mitra kana jadi bapana nu katelagan itu. Oh, abah nama ni sesah-sesah deui ngan tu. Geus we Widiana dunaha ngara enga beres, enga roes. Beres roes, beres repeh rapi. Ulah dihingkengkeun deui. Pokona mah kagitu bet bangun anu bingung geuning apa mah. Hese pisan bari mutuskeun hiji perkara. Kajabi upami apa henteu nya ka abdi. Eta mah panginten nyangakeun we. Teu naon teh benten deui dina teu nya ka abdi mah apa teh. Para wargi sadaya gaduh. Nah hari si dede nyarita teh. Makin nyangka apa teu nya sagala kana jadi anak. Ari naon-naon teh bari naoge sok bet ku aya-aya wae nya. Nya naon atuh? Eh, apa leuwih tinyaah ka hidep teh? Bumatak apanan salawasna dilaksanakeun hidep hayang naon bae om. Kasup hayang mobil teh anu weuteuh. Tah, najan hargana mahal. Mahal atuh. Ngandina perkara eulis nu mata kok bingung nate urang make kudu didudukun sagala tah hal eta nu kurang panujuna keur apa mah atuh kitu tah deden. Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso heula ngaso ngaso. Teteh lepatna tulip poko namanya dina kayaan kapaksa sapertos ayeuna mah apa nu penting mah dicobian we heula atuh nah hasil nah kumaha ayeuna teh nu penting mah kitu dicobian nuhun-nuhun pami matak sugema nuhun pami abdi tiasa laksana sapaneja nuhun teu
Nah, ayat saya milik kami we, panginten. Pokok nama, sarwana gering anak yang belum deh. Doh, bang. Nah, yang pantas kenapa nak kasihan teling ya teh? Milian atau mual itu? Dari ningalikeun RW ngaran Erlogian. Nah, denaun-naun aduh. Abang ini dan ngan upama bisa mah ulah sosoranganan. Kudu aya nu maturan atawa aya nu nganteur ibuna. Untungna gan uhdingidinan majah ke aya saratna. Mata kudu aya nu marengan atawa aya nu nganteur dina miangna ka Subang teh. Nah, kawas lain kolot wae make kudu dibaturan sagala rupa bari nage apana. Nah, sorangan oge atuh ludeung, ye ludeung bari nage. Komo ieu da geus apal ka ieu pokona mah ka tempatna geus apal padumukan jalma nu baris diteanganana kitu. Inungna den cakra para mitra si Janu Mungun. Baris di baturan teh hayang sosoranganan imitna. Kubaha munak dedene di baturan ngerasa kalian lebih abdol. Ari jeung jenisna mah ibuna. Ising aya kidukun teh dukun lepus rek nanyakeun naon-nanyakeun naon. Dijawabna ku si deden waya patula patali jeung deden mah. Kumaha upami kitu jing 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 jing. Pokoknya mau ulah ini corangan, kasih udah menang kudu ayam aturan. Untungnya gan uhdingi dinan oge, najan ayah syarat. Syarat nanya etak kudu ayah numarengan atau ayah nunganter dina miang nak ka kota Subang. Para wargi sadaya ibu naden cakra nyarita diri. Ah nah, kos lain kolot wae make kudu dibaturan segarupa apana. Ada seorang mana ge ludeng, atuh ludeng, ludeng berina ge komo iyo. Geus apal ka imahna, geus apal padumukanana, nu baris ditepunganana apana. Inungna cakra siga nu embungeun para mitra sadaya. Siga-siga nu embungeun, rek dibaturan teh hayang nyorangan bae. Kumaha mun ku deden we di baturan ngerasa kalian lahlawi abdol diajarna ari jeung jenisna mah ibuna cing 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 kumaha ieu apa ngayakeun usul kitu. Atuh nuhun we kumaha da upami sareng abdi we lah pokona mah ngara abdi. Ya sejongjon sarang jalma-jalma nu baris dipuntangan tulung ku ibu. Den cakra memang ngerasa penasaran para warga. Harita teh hayang heula, hayang milu, anu mah. Tiba panate ari para mitra indungna den cakra ngahuleng sakeudeung manehna bangun anu bingung hareup beurang ngadenge harita teh atuh cenah moal ngadenge usul tigan uhdi teh jeung asana den cakra teh lain henteu kungsi lila. Ganyisari mangut-mangut kadinya balipokna terus ayapin kaputusan. Para mitra kaum dangu ibuna nyarita deui. Nyah atulah yeuh teu naon-naon. Nyah hayang pokona mah neundeun oge carita ngarah
si Deden bisa diubaran di ditu. Si naon teh aya di kokotor anu napel dina awakna. Oh, awak si Deden maksud teh pangnapan eulis naon teh nyarita oge ka si Deden. Janten ibu ngawidianya ke abdi nyarengan yuk nyarengan pokona mah ka yuk ka pasar tema para mitra sadaya den cakra. Nya hayu atuh hayu cenah mohekeun ibu. Nah, upahitas moekeun atuh nuhun atuh. Engga garing parena oge. Cakra para mitra atuhun, atuhuna keraku ayana manehna diidinan. Marengan da inung bapana mah masih keneh jauh. Ayeuna keneh ibu rek poko namanya rek mios apana dingkeng kege. Nyali ye siang teuing mangkaring tapi apanan ku kitu ku kieu pamogi ulah hartosna mah pamogi nya kitu teh awe apana ngawidian kana ibu teh nya ya yeuh kuncina dua den dan di para mitra mikeun kunci starter dunya atu para mitra sadaya. Harita ge para wargi sadaya memang hese nengan anak kunci lantaran teu dikuncian geus dikuncikeun manten tapi para mitra sadaya masih tiasa dibuka. Ngaso heula cakra jeung usul den cakra tapi teu kungsi lila bua ibuna den cakra manggut kalayan pokna mere kaputusan. Nyalah teu nanaon pokona mah hayu we jeung ngadeden mana deden bisa diubaran di ditu sakaligus bising aya kokotor atau napel dina waragad adeden teh anak eulis teh ngewaeun ka hidep teh kitu. Dan ibu ngawidianya ke abdi nyerangan ibu. Nya atuh hayu. Atuh nuhun. Den cakra atuh heunakeur. Ku ayana manehna diidinan babarengan jeung ibuna miang ka nya eta nu disebut tepananyaan teh
dukun lepus para jisak. Mios apana? Ding kengkemah atuh siang teuing mangkaning tebih apana? Ku kitu namugi apana ngawidian ka ibunya? Waktosna seueuh. Kami heula para mitra sadaya carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka bagian ka 40 ulah kirang-kirangnya maha punten dina kakirangan sareng kalepatan kasugri kaum dangu nusami-sami ngabandingan yedongeng mangjaya maha turkin dijengkan tindai kasarayana menama para mitra sadaya terima kasih.